Mula pek deh jadi antep je. Lain mana gede oi. Yaon eta bobogaan si lain mana gede. Ya ho anjing udah diurus. Kumaha eta teh? Yaon ngurusna sangkan gede gitu. Hayang mana gede, hayang. Tapi ulah dibejakeun ka nulian. Moal. Naon pangna ulah dibeja-beja teh engke batur galede, engke urut manehna di aing logor. Goblok si setan. Ayang gede. Unga isuk-isuk grepek. Buraan we ku si enteh bari. Heug urut. Tageus panon poe biji ti wetan naek kana kenteng. Ngadangkak ke luhureun kenteng poekeun. Ngagedean teteh lain ngahideungan. Kajahatan maneh boga hiji argumentasi anu luar biasa. Anak Semar. Abdi teh atuh. Profesor ditu mah abdi teh. Cacak kadaharan maneh teh sampeu. Sampeu we kitu. Ayeuna mah tuang hamburger, hambur duit geur pasea. Fried chicken, hot dog. Pinter-pinter mah ngan kabalinger. Beda deui jeung ngadahar sampeu. Sabab eta mah lemah cai kuring nu marabadana. Teh. Moal ka bobodo tenyo jeung moal ka leungitan jati diri. Hay sampeu bisa jadi comro. Bisa jadi misro. Putri noong diulen. Kalapaan bisa oge. Aduh, nyaan ulah leungit kabudayaan urang, ulah leungit tradisi urang. Bahaya lamun jati geus kasilih ku junti jebot nu mawi. Ya pangawasaan asuka sasarnya lampah nafsu mata kaduhung badan lampah tempura munggal niraya lumunur mimiti niraya tanah mandek satengah king marga setengah king marga naon heula paman ye urang ngatur strategi ke dupi alus satuju ye kana maksud ye teh bade ngiringan bae. Bade ngiringan bae. Kumaha geletuk batuna gejebur saeuna. Yah. Timbal heuna tugas ieu teh. Saolah-olah ngeuweuhkeun raregen. Tugas dewa ongkoh pikeun numpes kajahatan. Sae. Lo, ulah. Saha itu? Geuning eta teh Astra Jingga Dawala Putra Uwa Semar. Eh, cing calukan. Wot. Sebot. Sya. Saha. Adieu. Kabeneran. Teh kamana teh jelema teh? Buka ngingkring ka dieu. Datang dina tangga demam. Loh,
datang nera tangan demane wepakulingan rana ini irekang samya prata semaka pihatur ulat nuhun pun sagir mana alhamdulillah abdi maulat sagir pun alhamdulillah kan aduh gusti semah kapihatur ngening ite juragan Satyaki iya nuhun nuhun agan ngening ayah didio iya semah kapihatur ngening bapak panglima ite ti Amarta iya diuk dulu di kemana mana aduh sokanya cari takir nih ya buru-buru kayaknya buru-buru kayaknya ceritakan kepentingan anaknya sedaya-daya kulan di kemana mana abdi teh mana dedeus ka Gusti Batara so. Kulunuan ke dia kak yeeh renaun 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 reka sahabat mereka Gusti Batara margi abdi teh terang Gusti Batara Kresna mah kagungan gamar lopian kagungan ogan sangkala jadi maneh teh rek deudeuhus ka Raka Batara sumuh sumuhun kulan maksudna ari maksan memanawi bade geulis panon abdi teh kulan pun bapak Semar leuleuh maot sanes naon hai kawitna mah magrib bade ka masjid mayunan pun bapak teh ka jaman hari abdi teh maraban heula me itu kulan sareng saena maraban me teh ka cai we abdi teh nuturkeun pun bapak biasana sok adan bapak teh da bagian adana abdi di masjid teh komat sigareng Imam Sidawala hari tete ngan kulantaran Sidawala ma alimun sholat lain embung era kuring itu bisa sujud nya nah itu sih ma cucungik na panjang cuing itu sujud na tadi gigir na sih tema batur ma kita sih tema kita jadi tati harita dugi kayana sasasi pun bapak teh teu aya mulih ka rorompo ataupun biang koceak koceak we ka abdi cing cepot cenah sia eueuh kanyaah ka itu kadunungan taroskeun taroskeun atuh abdi teh ka Madukara ka Sawojajar ka Bumi Rotau dipapai ku abdi teh ka Munggul Paweunang ka Puseur Dayeuh Amarta ka Cikakak dek naon kasih kakak milarian bawang aja mau beli gitu kulan jadi apa bapak mana bot sumuhun kan pun bapak teh aya waduh makin mengandungan nanti aduh zaman Sandra siun aya nu nyulik mal mun aya nu nyuratan ka abdi tanda pingga handphone cina meureun tebus ieu Semar aya di gudang anu kedah ditebus 10 juta bakal ditebus ah diantep aja teh gaduh artos ajeun teh ka kolot teh teh nebus ta Gusti Batara kagungan gamar lupian manawi supados ditingali we dina gamar lupian nah di mana pun bapa teh nah aya keneh nah parantos maot kulan pun maot di mana tubuh kitu abdi teh ai nu jadi nyerina abdi teh can bisa mulang tarima masa ngahesekeun nyapekeun kana jadi kolot ti kikirik nepi ka sagede anjing teh paribasana ngajengkelkeun abdi teh nyeri ari emak panginten sok sieun kawin deui eta murukan da bapa mah nya ge goreng patut payu oh ka wewena teh ai bapa mah nya anu tah kitu kulan abdi teh bade milarian pun bapa tah ai seuri kitu mah ai nama kieu atuh urang bari neangan bapa maneh sajajalan kaula oge ieu teh meunang tugas ti Raka Batara teh naon deka soka lima soka lima ka perguruan tinggi wah kaditu
Oh, perguruan tinggi Universitas Jajar Sokalima, ulan? Iya. Sae, dapun bapak mah kitu tukang ilmu. Wah, bapak teh guru deui. Meureun mah. Teuing tuh. Maklum bapak. Asa kajanana atuh bade ngiring, ulan. Teu ningali pun bapak kalangkang kolongkong ka Duarwati mah kitu ka lesan pura. Eueuh. Teu pangi. Duh. Boa-boa. Boa-boa Kang Maluk. Aye nunungguan maneh saha? Lah, nunungguan indung maneh. Si Gareng di lembur jeung ulan. Gareng euy jeung si Pocong. Hindeu kapaksa Gareng maneh mah tong milu. Geuneh dewek jeung si Dawala kitu. Obat rupa kumaha mah. Pangurus geuneh mae sareng pangemar bandeun beueuk. Eta ku beueuk-beueuk wae dikukut eta mah. Si ieu mah da resepna teh ngukut beueuk. Resep teh ka beueuk teh jiga cicicak kurileung. Kek maksana bade ka Sokalima teh naon? Kieu. Didongengkeun ka maneh mah. Ngan rada rahasia. Sing percaya teh aya rahasia mah pageuh ku abdi mah. Oh, percaya. Hay maneh rido di dunya loba kajahatan. Nya rido teu rido keur abdi mah. Cinekna we ieu mah kahayang hate maneh. Nya aye kahoyong mah teng terem. Aman. Aman. Lamun loba kajahatan? Ya aman, teteng terem. Nya tangtosna ge teteng terem. Makasieun bremang kitu ka dieu. Aya anu bakal ngaruksak di mana-mana pamingpin-pamingpin nagara geus ancurup kana perang. Anu bakal rusak saha? Nya nu leutik. Leutik. Kakurung abdi. Heeh. Lain raja nagara Duarwati anu ngarencana tapi Raka Batara anu aya patula patalina jeung para juwata marasangga. Jeung dewa. Tah Raka Batara teh nyaeta kagungan tekad pikeun numpes kajahatan teh carana teh ulon-ulon kajahatanana heula dalang kajahatanana nyaeta Dorna. Sabab Dorna geus jadi sabibir hiji di mana aya kaributan saha dalangna atawa saha Dornana. Budak leutik ieu apaleun? Wayahna tak kaula teh nyulik Dorna. Jadi maksud Gusti Batara teh numpes kajahatan. Ya. Sakitu. Aya abdi ngiring ka itu mah abdi mah bade milarian pun bapak we. Heeh. Baturkeun kaula we. Sae kula sae. Hayu. Tuturkeun kaula. Lo kaula aping di luhur sae sae sae. Mang dihandap jeung si Cepot jeung si Dawala. Sae ngiringan pawon. Hayu pot. Kawan kan kana maya sagala. Urang eta we urang mah gan. Iya. Milu mereka itu lah milu mana insya Allah kan pada milarian pun bapak ini iya kita akan ayo jalan hanap mah panggitan abdi seorang nu icalan kan soke barang hakan hula kerek ngayar sorowokun di kaluhur hei apa dikering ngang dinaas saya kulan piraku padman paman padmanegara mah kajeng teu mere sagala sumuhun apersanten ari sareng ATM mah sumuhun permios atuh kulan iya nya sok atuh kitu ai budak kadidik nya euy jeung budakna jujur lainna naon Kang eukeur mah putra ngan hiji-hijina tambah kadidik boh ilmu panemu jampe pamake ilmu lahir ilmu batin budakna jujur buku we atuh tamat tercapai cita-cita teh model Pandawa budak lima kabeh jalan lujur nya burukan teh nah aisyeun Kurawa heumeur nyeta ku loba teuing teh kaurus jadi teu kageroh teh Kang meureun loba teuing jadi teka geroh dan umatak usaha kenulah lu buat yang anak teh gitu ya, jangan cukup aja kurang mati lu dua lah ayo ngarencana tepan kuduti ayo na
Bener. Sakira-kira namu aka urus mah anak ulah waka lanan. Heeh. Asa teu satuju dek. Teu satuju palebah mana ari akang make teu satuju sagala. Lah, naon kadengeran sakira. Ayo. Ieu lana. Ah, dia. Kayak ulah bareng jeung itu ah. Ngeunaan naon ngalamun? Dina jaman kiwari naon rupa-rupa cara jelema pikeun ngasut jelema da eta. Heeh. Kade cing ati-ati urang cing inget kana sejarah setan. Duh. Sejarah iblis. Hayu kitu. Eta iblis usul ka pangeran baheula eucekna katerangan. Kumaha teh Kang? Usul. Usul kumaha? Setan atawa iblis usul ka pangeran heuh ka Allah. Heeh. Hayang panjang umur. Terus satutup dunya dibere ku Allah, dibere. Dibidia, diidina. Hayang gagah. Dibidia. Diidinan, diidinan. Bika kitu. Hayang ngagoda anak putu Adam. Diidinan, diidinan. Dirinya tanda kutip. Tanda tanya teh. Tanda kutip teh kumaha? Tanda kutip anak Adam teh teu awewe, teu lalaki, teu cacah, teu menak, teu pangkat, teu kuring. Teu pamimpin, teu rakyat, teu kolot, teu budak. Teu miskin, teu kaya. Teu miskin, teu kaya. Tah. Ari setan di mana ngagoda jelema anu pangkatna raja bakal leuwih bahaya. Lamun setan abus ka jelema anu berpengaruh tadinya leuwih bahaya. Tingkatna teu leuwih deui. Sapertina dewek teh hiji guru muridna teh aya ratusanana, tah si guruna teh tuluy kagoda ku iblis. Nya eta nyaritakeun manehna soal kangewa manehna ka batur make dalil ngalibatkeun anak muridna tangtu bakal digugu taku anak muridna. Bahayana teh eta ya. Bahayana teh. Bahaya laten teh eta. Eta anak murid bakal milu geuleuh ta ka musuh guruna. Sanajan eta guruna teh salah. Pasti, pasti eta mah heueuh. Kitu, kabeda teh kitu. Tah, ti dieu cing bisa nganalisa. Naon? Mungguh jelema nu mikir tapi kudu kritis ayeuna mah euy. Ulah waka sumuhun dawuh cing waspada permana tinggal. Contohna mah kieu we lah, sanajan indung bapa aya nitah ngagarong mah ulah digugu. Heeh, bener teteh pikiran teh, heeh. Tah dewek nganalisa naon? Gusti Batara ngarencana rek numpes kejahatan. Heeh. Satuju aka, teu. Berarti aka meuli nya tujuan di dunya teh loba nu jahat, henteu. Ai alesanana argumentasina aka pangna teu satuju Gusti Batara rek numpes kajahatan. Saha nu becus? Saha nu bisa? Saha nu berhasil anjing? Nah, sabab ieu teh ngarumpak kodrat jeung irodat. Nah, sabab hade jeung goreng parantos kun payakun. Parantos jadi jajadian saha eta hade jeung goreng. Jajadian Allah eta teh geus abadi hade jeung goreng teh. Beurang jeung peuting. Ai beurang abadi henteu kaselang ku peuting, ai peuting abadi henteu kaselang ku beurang, ai beurang peuting abadi da eta. Hade jeung goreng atawa adil jeung jahat teh sabenerna geus jadi.
manusia mau bisa numpes, malah lamun boga tekad numpes eta ngaleleuwihan Allah. Apaan kita berusaha? Nah, kalau kita larinya kepada berusaha, berusahalah. Berusaha untuk meminimalisasi tensi kriminalitas, memperkecil ruang lingkup kejahatan seperti Daek Ngarona, Siskamling. Nah itu berusaha, manusia itu berusaha, bukan numpes. Sabab kejahatan moal eueuh sapanjang dunya ngadeg mah, ingat kana janji iblis. Sapanjang hirup manehna panjang umur jeung rek ngagoda anak putu Adam, aya idin di Allah. Alah hoohnya nepi ka bidinya atuh mikirna. Kita itu sudah jadi bangsa dewasa. Ulah kurung batok hirup teh mun. Dewasa, dewasa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sampai sejauh itu saya menganalisa. Jadi a'udzu itu asal tina kecap a wau dza. Naon sababna? Sababna harokatil wau ilal aini. Jadi harakatna wau ditukeurkeun kana ain. Pasoropa maka syurup a'udzu ae akbiru. Hartina kedewasaan. Itulah ilmu alat. Kumaha ngadewasakeunana Allah ka manusia? Bilahi ae bi kudratillah, bi iradatillah, bi fadlillah, bi idnillah, bi aunillah. Bi teh kalayan, kalayan kodratna, kalayan kersa jeung pangawasana, kalayan pitulungna, tuh ngadewasakeunana Allah ka manusia teh. Pinter akak geuning ngaji. Lah. Atuh da goreng. Aing teh atuh. Batur mah geus mikiran Pentium 4 aya urang ngejedog ge perbut dalil grepek. Era da atuh. Geus jauh tinggaleunana ge mah. Tapi heeh, pek pikir. Ieu mah mikiran soheh, doib. Henteu soheh, henteu doib, bener pa sia. Masih kana ngulukutak teh di ngulukutak ka dirinya atung keneh atung keneh. Oh benar. Nu matak dewek teh satuju lamun tekad dek numpes kejahatan saha nu bisa. Paling-paling manusia itu berusaha untuk atawa keur ngajauhan kejahatan. Nya. Nu matak ulah wae dituturkeun teuing pan mendegara teh. Bandungan we urang teh kajauhan. Ngabandungan teh kajauhan, neangan bapa we urang tekadna sabab innamal amalu biniat, sagala rupa amal-amalan kumaha niat. Kumaha lamun engke dunungan urang Pandawa atawa Kurawa ngagugat teh ka Kresna lamun dorna pae pembunuhan. Saha nu ngabunuhna? Gatot Kaca pan mendegara si Cepot si Dawala kan terlibat. Maka iya ta. Sanajan teu milu ngabunuh tapi mempelancar, memperkuat, terlibat sia kasus. Goreng-gorengna 10 tahun teh. Hayu itu mah meureun ditanggung jawab ari itu, ari aing sia anu tanggung jawab. Keur panjalma kieu urang meuleutik. Sabab ieu pembunuhan berencana ieu. Direncanakeun. Alah, ceuk aing oge waspada jadi dieu sanajan nu nyaah ka urang tapi inget tingali ka sang tukangna. Eta Gatot Kaca make ceuk aing oge keun cenah maranehna. Atuh bejaan moal ditarima sabab datangna ge ti aing. Ti sanapeun. Ti rayat. Da ayeuna mah percayana ka jelema teh lamun urang loba dunyana, lamun urang luhur pangkatna kakara percaya aing datang ti aing mah moal moal didenge. Urang lalajo we ajabna. Heupan urang meureun ka bawa keuna ajab.
lumatak jauhan oge lamun dek lalajo ulah tengah teuing ulah hareup teuing yang ulah tukang teuing hareup teuing kagalei tukang teuing ti jengkang siger tengah we sigerna siger tengah ari hayang salamet. Oh, tapi tetap lamun urang milu ka sokali mama terlibat pasti ngan dewek meureun boga Allah kayakinan sabab Allah bakal nyalametkeun ka jelema anu percaya jeung anu ngabdi ka anjeunna 5000 malaikat diturunkeun ayeuna mah silain jeung dewek fungsina ge hiburan ngaleungitkeun kasus kasusah desa Cibendung teh kakara ieu katinjek ku urang kecamatan Banjarharjo benah kakara ieu teh bari kabupaten Brebes Brebes ai heuh bari beda provinsi ieu teh Jawa Tengah ayeuna dihibur ku urang ti rombongan Giri Harja 3 ti Bandung sanajan bari jeung urang kaayaan geus sakieu kakolotanana urang kereuyeuhkeun da ieu mah pakawulan kaul parantos junuk cita-cita parantos laksana ulah ditagih ku wargi ulah dipenta ku baraya urang pungkas dina peuting ieu ku rajah pamuna ulah jadi tunggu sirungan catang supaan gantar kakaitan anu awon cing jadi tunggu sirungan teh anu sae anu bari samangpaat dunya rawuh akhiratna amin. Hikmahna ayeuna urang tiasa silaturahim sareng urang dieu man ahabba ayub satulahu pirizkihi wa ayun insyaallah fi asarihi fal yasir rahim jadi saha-saha jelma anu micinta kana eta silaturahim bakal dipanjangkeun umurna jeung dilobakeun rizkina amin amin kahiji na deui naon cikeneh kapan urang teh sasih rajab mieling diisrokeun di mirajkeunana jungjunan urang nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa tidinya pertika ngajugjug ka Sidratul Muntaha ngaliwatan langit kahiji kadua katilu kaopat kalima kagenep katujuh tidinya kasidatu muntaha rop-rop aras nyeta audensi sareng Allah oleh-oleh tiditu sholat nu lima waktu kahiji na deui mapak sasi siam a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun supaya maneh jadi jalma takwa yuk urang babarengan dina bulan puasa puasa mun kuring gering teu nanaon dina bulan Syawal gentian sapanjang silaing dina bulan puasa gering. Kumalamun gering na sabulan gentian sabulan di mana kecager. Kitu da enteng itu. Kumaha lamun teu ngagentian pijah. Aya jalan. Nu didahar ku silaing sapoe beak sabarahaeun tah bikeun ka fakir miskin. Sapoe. Lamun 30 poe, 30 urangeun. Teu ngaberatkeun agama mah. Bener eueuh nu beurat. Hooh, kitu. Tu ieu teh panganten teh teh hikmahna ageung pisan, ieu teh dina wengi ieu teh direntetkeun jeung ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia jeung mieling mirad diisrokeun di mirad geunana jeung mapag sasi siam. Sasi. Pardu kasamut sunat kalampah. Heeh. Kitu. Ulah lengkah ka pinceun. Jeung ngabejaan sugan aya nu mangnepikeun ka pamarentah Brebes
naon sebabna ieu jalan ka dieu awut-awutan kene. Era kitu. Hai pajak di Cokotan PBB ai jalan awut-awutan heeh. Lain moal meureun acan. Da lain ieu wae meureun omeaneun teh meureun keur dipapai heeh. Tah kitu. Tah. Pamungkasna pan urang teh kahibur heeh. Sok. Sareng kenek ewang mah. Sagoong sewang mah. Nya. Ari akang mah geus kolot. Geus cuut ka hareup. Keun aya generasi. Geus loba barudak ngora nu rarame. Nu bala kesenteng keneh. Ari cepot Giri Harja 3 mah wah. Parantos haroream ngawayang teh dina duit leutik mah. Kitu we dituncalan 40 kaluhur teh mah. Heleh. Ampun euy Dola. Naon? Sok ah. Sok nya sagebrek sewang mah. Oh, sok atuh ka itu kuring sok gempeur di singhareupan lanceuk mah. Heeh, sepeda. Sia mah gempeuran ah. Teka bersatu na hirup ngeunaan dunya kebersamaan geus jauh geus paburisan ditinggal dina segi religius geus aing-aingan geus aing-aingan padahal pan hubungan memeh ka Allah teh ka manusia heula ya habluminanas heula jeung papada urang heula horizontal heula kakara vertikal hubungan jeung nu kagungan teh apan Muhammad oge diisrokeun di mirajkeun teh horizontal heula ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa tidinya vertikal ka luhur alasan cing atuh geus karolot jadi teh aya bapa dalang endas aya bapa dalang sate bapa karsan bapa karsan yoga suara eta teh dalang dalang burukan saprofesi jeung urang mang nyerikeun ka aing pasti sarua dalang aing diheureuyan ku panayagan jauh-jauh di Jawa Barat ke Jawa Tengah dek hareureuy mah geus jadi gogobrok tuh. Tapi daerah Batur kareureuy. Ieu meder di daerah Batur naonan ieu teh? Pada jeung seurikeun teh kalah beuki mace. Tah cing gableg rumah sa teh kitu da panayagan mah di mobilan garepe. Datang dibere dahar isuk-isuk gaji gamelan aing ka panako-panako anu aing bener gimana ngajing-jing panako aja ya tadi eta bapak protokol bapak anu bapak bapak kuhu bapak protokol ti bapak hajat kita nikmati nikmat iman nikmat Islam ngan ukur jadi seremoni slogan bungkus piraku ieu dunya teh pinuh ku sinetron abong kena ieu dunya panggung saniwara meni pinuh ku formalitas pinuh ku kepalsuan tidak ada nilai kemurnian mana itu manusia teh sina di paralice leung bungkus dari kakawa
Eta lambang nagara dengan ukur di bawah kumanuk. Hei Garuda, kapan kau hinggap ke sini? Kapan keadilan diturunkan? Nah ya Garuda teh rek megarkeun nogna. Pangna didewek diayakeun gambar Garuda lambang keagungan nagara teh. Sejarah nu utama sabab Garuda megarkeun nogna. Dalamun karuhun urang baheula teu menta tulung ka Amerika, Jepang dibom. Tuh Garuda megarkeun nogna teh. Pan mararantong urang Jepang ti dieu ka itu da dibom lemurna. Hiroshima Nagasaki. Nepi ka lambangna oge manuk Garuda diimplik-implikan satu ketuhanan nu Maha Esa. Nah ieu teh rek dituna dina etalase unggul. Ketuhanan teh kemanusiaan yang adil dan beradab teh. Bukti nama pengkhianat kabeh. Biadab keadilan dengan ukur berlaku na keur nu maling domba unggul ai nu maling duit negara diantep. Ai si Inul ngageo-geo bujur ribut sarerea ai nu ngageo-geo pulpen sakali ngageokeun pulpen duit negara duit rakyat beak kumanehna diantep. Candi hanap ayeuna minuman keras ekstasi magadon sabu-sabu geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung. Bangsa urang geus taleler utamana para pemuda anu jadi tulang tonggong negara mana lemah. Untung aya urang kampung Cibendung bisa ngabendung hawa nafsu. Dewek urang Bandung nu ngabandunganana. Omat ulah parunung. Cing inget ka nu agung. Lebaran mah dari sarung eta we. Tuh. Cing inget ah. Nepi ka di nomor 5 keun keadilan oge. Dipanerikeun. Keadilan dan sosial teh nya. Nya. Bener. Kitu ceuk aing oge. Ulah ka mana karep? Ye dina rombongan dina rombongan geus patongong-tongong. Nah, rarasa. Dewek ngiga kenang dijempekeun. Ceuk aing dina segi religius geus kadeuleu. Al Islamu mangsalama muslimuna bilisanihi wa yadihi. Ari umat Islam teh anu sok saling salametkeun jeung papada baturna ku lisanna jeung ku leungeunna. Bener teteh. Geuning bisa leungeun sia ngendang dijempe-jempe nyilakakeun aing. Akang pang moloto teh. Dek dipake dina KTP unggul teteh Islam teh. Dalamun diukur kitu mah paranya panjang keneh dewek umur mah jeung tibatan siang. Ah, teu bisa. Dewek mah deuleu panjang umur biheung teuing ke mah dewek ngajedog di museum. Jadi barang antik aing mah sia mah jadi tulang deuleu kabeh. Diakan cacing. Boting manehna mah moal aya di dieu mah. Yo. Tapi tong boro panayagan ieu dalang diakan cacing jadi tulang. Dek mawa naon sia ka akhirat lah. Ceuk saha mawa amal? Sakaterangan. Mawa katerangan. Ngaguguting sarerea atuh sia teh. Mawa
amal jeung perbuatan. Gugu mah hukum. Kumaha hukum teh? Cek hukum lako jitu muna puroda ngali gincing te sanak te keluarga te emang te alo te solenang solenang acan dibohehan ge kunu hirup kabeh amal-amalan pegat. Jadi te mawa naon-naon sia teh pek geura tinggalkeun amal anu hade. Mau paeh ningakeun belangna gajah paeh manehanna teh gadingna jual kamaung. Kumaha teh ngomong cai teh ari ngomong hayang paribasa teh ulah diruksa. Mau paeh ningakeun belangna gading gajah paeh ninakeun gading manusa paeh ninakeun jasa tah kitu. Jadi gajah diterapan gading kumaung belangna jasana manusa lain mun teu bisa-bisa kalah leuwih ancur kitu ku aing mah nya. Aduh ampun dah jadi resep sih malamun ngara raco je. Oh benar kan? Pek pikir. Jadi nina. Tinggalkan amal. Dicontohin balarea nubaka datang tenen di haneleum sieum geusan sampeureun tuna di hanjuang siang geusan alaeun. Contohna para pahlawan urang toh pati jiwaraga heh nyawa karieukeun kasalametan nagara jeung bangsa heh getih dipake nyebor Ibu Pertewi keur karahayuan anak insu urang moal bisa kumpul kieu tanpa merdeka. Merdeka. Tuh tingali tutunggul nu parentul nu tugur di luhur kubur. Tetenger nu hempak di taman pahlawan lain tutunggul tempat pamunyungan lain tetenger tempat pamujaan tapi harewas beja ka urang sararea pikeun neruskeun bajuang dina alam merdeka ku cara karya nu terpuji karya nu jarukana marukana mangul bedil wungkul meureun bari teu di teu boga gaji aya tanah kosong pelakan cengek leunca terong surawung terong berjuang keneh ulah diantep leuweung gunul sok ku sararea pelakan di tanah sahawe keun we hasilna mah kunu bogana asal mihape tong dituaran sabab ku lobana tatangkalan ku lobana tutuwuhan bakal ngadatangkeun sumber cai. Lain urang wungkul manuk oge kudu merdeka ari kasebut merdeka mah kitu mana manuk ayeuna beak da ngala belut di setrum di portas naon merdeka na manuk di bedilan di bedilan nya benar kan jadi berarti teu merdeka manuk teu kitu singnya ah ka nagara benar kan sok geura Isra Mi'raj kenya kumaha da eta mah nabi ai itu mah global ti dunya nepi ka akhirat atuh urang mah Isra Mi'raj urang kumaha leuleutikan we leuleutikan heulaanan pindah tina laku lampah salah kanu bener tina cedik panen pare meunang saton hak pakir miskin sakinta geuwat bagikeun hayang salamet mah rezeki urang hayang salamet mah jeung hayang digentian mah da keur urang-urang keneh sabenerna mah teh teh aya hak bae nya bener mun deuk diguguh henteu sabodo teuing da Allah mah moal rugi lamun urang teu ibadah. Allah moal untung lamun urang daek ibadah da anu bakal rugi jeung untung teh urang keneh urang keneh keneh kitu nya yeuh momoni mumul ngenangan aing
balik deh itu teh akang teh benar teh. Iya bapak hajat teh di nararaga neneun kadeudeuh nu nakanya ah kaputrana anu ditikahkeun pangnakikian teh ngondang urang jauh-jauh ti Bandung di dieu ge loba dalang. Tah ai daek nyaring peuting mah pan deet rejeki teh. Kumaha deetna ari akang? Deet rejeki teh teu kudu melak, pa urang dieu mah melak cau, pan ti mimiti melak nepi ka asak sabaraha bulan dewek mah sia peuting ka ala. Pare non je. Eta terong aduh, mun jiga nu babaturan urang mah geus jeung. Dideukeutkeun rejeki tah dumatak urang di mana-mana urang sarengsena salat isya terus bakti heula memeh kulem bebeja heula nya bener. Bismika Allahumma ahya wa amut. Karelek sare. Titipkeun heula sare. Tengah peuting lilir jam 12 kejebur mani. Tuluy tahajud. Rekes. Opat rakaat tambahan 3 rakaat. 11. Sanggeusna salat bakti ka Allah tuluy urang teh ngadoa deui ngagungkeun deui. Asma anjeunna. Ngontek frekuensi mana nurek dikontek ku urang nah rek frekuensi Rohman, Rohim, Jabar, Kohar, Malik, Kudus, Rojak, Latif, Kholik, Sami bae. Sami bae. Kontek. Asal apa frekuensina? Sarurus we. Lebah-lebahna. Aye nu teu dijabah teh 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 nyahon gelombang. Eueuh arahna. Sidik ka itu mah maha suci plos polos ieu meder diimplik-implikan ditarget ngadoa ditarget atuh puguh we lieur maksudna ditarget teh kumaha ditarget teh cing Gusti tengah peuting teh cing Gusti abdi teh kabeuli-kabeuli motor atuh hirup teh ka eta ditarget kumaha lamun Allah rek mere beus bener ya ulah ditarget kumaha itu we atuh kumaha rek mere urang mah ngagungkeun eh terus ngabdi nya leres kumaha tak cenah geuningan di imah ulah aya patung eta teh heuh akang lamun di imah aya patung eta malaikat rahmat teh moal daekeun datang oh pakaning di da sieuneun ku patung di imah urang patung nu mana ai maksud akang patung nu mana atuh menang apa Nabi Ibrahim alaihi salam oge pan raja tauhid teteh oh eta teh baheula dina jaman raja Namrud ai raja Namrud teh jeung balad-baladna teh nyemahna teh kana patung mangeranana teh mangerana pan didinya mimiti hujah wah kumaha kan eta patung-patung teh dipekprekan ku Nabi Ibrahim patung leutik nepi ka patung rada meujeuhna peletrak peletrak dipekprekan atuh puguh sararemplak anu semplak irungna anu semplak ceulina anu semplak leungeuna panakolna teh gantungkeun ka patung nu panggedena raja patung pan isuk-isuk ribut nu ngajaga patung reuwaseun bebeja ka raja Namrud itu cenah pangeran urang sararemplak aya pangeran eueuh leungeunan aya nu eueuh sirahan jeung aya nu eueuh sirahan eta nu eueuh aya pangeran sempet tuh cing teangan cenah nu neungeulanana saha kapanggih Ibrahim maneh cenah nu neungeulan pangeran aing itu meureun cenah tuh patung nu panggedena geuning itu panakolna gagantung maanya cenah sia goblok patung bisa neungeulan. Tah tidinya mimiti hujah Nabi Ibrahim teh atuh naha maknya memake disembah make disembah atuh cenah walah kurang ajar si Ibrahim tewak duruk teh pancaka ngumpulkeun suluh di luhureun suluh dituna Nabi Ibrahim tihanap diduruk jehur pan pangeran jadinya nurunkeun pitulung Jibril ini bejaan tu Ibrahim nyingkah kitu eta seuneu geus deukeut
adalah Ibrahim. Gerak nyingkah eta seuneu geus deukeut. Cek Ibrahim teh. Seuneuna we cenah tong panas. Jibril ini teuing ka itu. Ya Allah. Seuneuna we cenah tong panas sareng Ibrahim. Turun wahyu dirinya. Yanar kuni barda wassalaman ala Ibrahim. Hei seuneu tiis yeun kasalametan keur Ibrahim. Suluh beah Ibrahim mah tina lebu leumpang we kieu. Gedeh kadayeung dange murukeun. Palay kitu palay. Palay ya tuan kamu. Pek lamun mung teurak diduruk teungeulan patung ti ayeuna. Oh, patung patung nu di imah teh. Ai patung teh ngajentul. Eueuh gadag. Ai nyatu beuki. Pangabutuh gede tapi kedul pek-prek tak usia ganti berenya kudaekan nya ayah kedul pek-prek ayah haroream pek-prek ayah benci kabatur pek-prek genti kunyaahan kuulasan kuasihan sili asa sili asu sili asih tuh didinya moal panas gara pek moal kabakar ayah batur benghar alhamdulillah ya Allah batur geus kabeuli mobil abdi nu rek tumpakna moal panas batur meuli sawah alhamdulillah abdi nu rek minum maculna heuh ai teu kedua mah moal kaduruk hate teh moal bener kahartos kahartos oh eta kitu ngaji mah beres ta Kang Elmu genah kana hate ti istri erang panon mun ja kitu berdiruk teh mun komitmen moralna batur maju alhamdulillah usahana maju sugan meh nitah ka urang aya meureun tatanggana nu nurutan atawa anak urang sugan kabawa digawe deuh bagja bagja aya di pikang ewa elmu mah ti mana we heuh oh laras kang eta jeung aing oge ti papada urang haya kasok kalima dek nyaksian eta teh juragan Gatot Kaca sumuhun doakeun acara rea doakeun sing salamet amin lus lampahipun Padmanegara lumampah metu alas mancing alas Kang Samya Meraja Desa ngajug-jug sokalima atau kayaan di sokalima tidinten kadinten anu ngalayat ira sidrona dapukuh nuju tedama marantos sasasi resiturna boten waras kalaresan dinten ieu nuju sepi nu ngalayat itu kaayaanna bangun suung gedong tuna taya cahaya pamengkang taya dangiang pancane tis-tis jempling deh kembang-kembang semu nulayu atuh ye sasatoan seueur anu teu ngalaksanakeun kagiatan nangiring prihatin ku ayana ye hiji suhu nuju teu damang anu patungon teu aya sanes Aswatama putrana tenan asep Aswatama kaula putra ama ulah dijauhan kasep ama bisi ayeuna pisan ninggalkeun alam dunya aya Oh,
kumaha tuh batunya. Ya Aswatama putra emak cing regreg cing page kasep bisi ama rempas caringin di buruan ayeuna keneh pangbejakeun ka jalma-jalma anu kungsi panggih hampura kitu bisi kasinggung dina waktu ama keur cager ama rumasa da puguh jelema mah teu cicing dina hiji martabat sok kasalahan jeung kabeneran pek hidep tuluykeun ieu pasantren jajar sok kalima ama paur teu dipalire we ku pemerintah nagara Astina da puguh panginten ngahormat soteh dumeh ama aya sok ingis diusir putra cing ingat kasep gajah paeh ningalkeun gadingna manusia paeh ningalkeun jasana henda ama geus ningalkeun jasa ka maranehna kadar teu mulang tarima ka anakna nyata ka hidep cing ngalalakon cing mandiri ulah waka suka seuri muncan panggih jati diri ubah ya walai naon atuh ama geus teu hararaya kasep walai naon diri nyai lagu cek wates panceran di tema ku waktu lingsir tunggang gunung tunggang gunung anu ngawawas jika nunga Dihin,
dinasti. Wis kena bikin dinasti kersah yang wedi. Mapak bahya kena lara. Putra teh kasih ulah letik hati bagus aisyah amaut mateng ora tekolo tenu gering tenu cager aigus waktu nama tebisa dihayang-hayang jeng dimungcu ngan amat terek nenen kadedeh kahidap timbalan mangga-mangga hiji omat maneh ulah sare keur tunuh ulah sare keur tunuh dua ulah dahar keur lapar katiluna ulah betah sare dirangkai ari ulah sare keur tunuh teh maksadna usahakeun tunuh-tunuh oge kasep bebejah heula kanu kawasa memeh sare. Buntakeun panon teh tunuh-tunuh oge bakti heula memeh sare. Bisi diparengkeun maot datang dina waktu keur sare. Dau. Ulah dahar keur lapar. Ulah dahar keur lapar teh tingali jelema lapar. Janji kedewek si banyo getara. Deukeut pipanyakit nu kitu teh cu usahakeun memeh dahar teh bersihan heula leungeun. Ulah luak liuk. Naone nu aya dihareupeun mangpaatkeun jeung syukurkeun. Yeung memeh di dahar teh pikir heula naha eta rejeki teh meunang halal. Sabab lamun meunang haram eta awak teh diracun ucu. Sabab jadi kulit, jadi daging, jadi sungsum, jadi balung, jadi baga pangawasa, bisi jadi mani, madi, maningkem, bisi jadi turunan anu salah lain anu soleh. Ulah sare dirangkai. Ai rangkai teh imah can angeus. Atuh puguh we loba reungit jeung angin. Jadi ngaran-ngaran ulah sare dirangkai teh ulah boga rasa geus tamat eta ilmu. Ulah boga rasa geus angeus pangabisa. Lamun urang boga rasa pinter komo batur. Ulah nganggap enteng kana ilmu batur kasep. Ajen ulah pinter aing teu batur. Leres diestokeun ama bisi ama ayeuna ayeuna bali ama rumasa pinuh ku dosa hirup teh. Aduh ampun tentu bah. Pilih palai tuangan atau ama tehara rayang kasih
nu asyup gepan utah deui nanakeun geus mungeun. Saprapta nepun nipad menegara sampun dumugi dateng ngarsa kabeneran sararepinya. Sampurasun. Saha kasep uneang berhenti puseur daya. Rampes. Rampes. Sampurasun, rampes. Kunaon geuning? Tobah. Aduh. Kunaon ieu tuang Rama? Duh, nu mawi. Pun bapa teh nuju teu damang, lan tobat. Teu damang leres. Parantos samaralami. Sasasih mah aya sih. Saha? Ieu kaula Satyaki paman. Ayeuh, angger Satyaki. Mana ayeuna? Ieu kaula paman, paman. Aya ku bagja ge damang. Sae paman. Kunaon ieu paman teh? Udur angger. Henteu sareng angger Batara. Henteu. Da teu aya wartosna teu damang. Oh, teu aya wartosna teu aya. Loh, kirang euteuing aya wartos. Nuhun atuh kana panglayadna. Ih, ya atuh etang-etang ngalayad deh, paman. Duh, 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 duh. Kumaha aing ieu? Sadayana aya kulan. Mugi awe nyuhunkeun pitulungna karaka Batara panglanongan keun ieu pun bapa seun. Sae, sae, sae. Ya kitu teh ya, rupina ieu mah. Daerah ka Batara mah pan kagungan gamar lopian. Leres. Jadi ngutus kaula dongkap ka dieu teh, teu terang kaula yen teu damang. Saurna mah pangjemputkeun ieu kasepuhan. Tang tos rupina bade di lanongan kura ka Batara. Oh. Nuhun ama. Tagening ama. Naon kasep? Ama teh bade dicana kana Gera Duarwati rupina bade di landongan kura ka Batara. Alah. Ulah tama ka dieu. Ka dieu. Ama tong dibikeun kasep. Ama teh moal kuat di jalana. Cacak kacai gepan ama teh lieur kasep entong keun bae ama madek paeh dek hirup ke hayang di dieu. Numawi ieu teh ku Raja Astina oge parantos sabaraha kali bade dicana ka para ahli medis. Nanging nya kitu Kangjeng Rama teh alimeun wae. Rupina ieu mah, rupina Raka Batara mah aya pilanongeunana. Duning ama saurna teh aya pilanongeunana di ditu. Entong. Pertahankeun ama kasep munya ah ka ama. Lamun aswata mamikeun ama sarua jeung teu nyaah ka ama. Ih, nyaah bade di lanongan. Entong kasep. Cing persanten deh apa? Cing persanten deh kesepuhan. Entong, entong ngarepotkeun angger. Ih, alimun gini. Haturkeun deh ka Raka Batara. Wirih Kangjeng Rama teh ku pemerintah negara Astina ge ku Raka Prabu Siudana. Ku Kakang Karna, ku Raka Prabu Baladewa bade di lanongan alimeun meuli. Sumun bade kumaha nolakna kaula da ieu teh tugas ti Raka Batara kedah kabantun wae. Wayahna we. Entong, tong dibikeun. Entong kasep. Ya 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 tenang tenang kamu.
Hapunten we sih moal tiasa kasangakeun panginten da kitu kadangu ku salira oge. Kangjeng Rama teh nolak diajak ku saha-saha oge. Rupina ai kaula mah bade maksa wae. Pertahankeun. Nya nya nya. Bade dibantun ayeuna keneh. Asep maksa mana kabina-bina teuing teh aya tampolong gigireun. Dagorkeun kana sirahna kayaknya. Ula. Hapunten euy saurkeun karaka Batara upami leres bade ngalandongan mah sanak eueuh ka dieu we angkat kitu. Kedah kedah kabantun ieu kasepuhan. Ulah kasep. Panuhun euy. Panuhun ulah bade maksa we. Bilih aya hal-hal anu diharepkeun. Bade kitu bade kieu tetep ieu kasepuhan bade dibantun ku kaula. Cing kepret kenya suat apa kepret ku karet gelang panona kenya lain aya karet gelang tadi na meja di kumaha hakan nya cepretkeun kana matana atuh hapunten teh moal tiasa sih bade dipaksa ku horeg wis sampean. Pamikir itu masalahnya ah panginten. Ieh da ieu mah tugas, tugas. Aya hakna keur aswata mah pikeun mertahankeun. Alus anak aing. Upami kaula maksa teh, kaula aya hak pikeun mertahankeun. Nage jalan kumaha bae? Mangga. Lamun kitu carana kaula rek maksa ayo keluar. Bisa anjeun maksa ka bawa Kangjeng ka sana Kangjeng Rama. Semplakeun latak tak atuh. Apakeun sia pegatkeun Bu Salamar. Keluar geutis satetes ema ka sanami keluar nyawa tina raga. Ayo lamun kitu carana. Ditunggu di luar. Mama tewak tewak. Tanera tangga teman dewa pakulingan rana Tanera hingkang sampun prata Tanera sampun prata Gatot Kasa. Aya, kasep ka dieun, kasep. Kunaon eyang teh? Eyang teh udur bageur. Bima mangkukna bapa hidep ka dieu jeung Arjuna. Na teu jeung hidep. Manawi teh eyang teh teu biasa we damang. Teu sabulan eyang teh kasep. Waduh. Eyang kumaha cu? Eyang bade dibantun ku wayah dalem. Dek dicanak ka mana? Ieu perintah wa Batara. Eyang bade dibantun. Entong, entong kasep.
Eyang mah dek hirup dek paege di dieu we bageut. Ulah kasep. Wayahna Eyang bade dilandongan tangtosna oge. Entong. Bade ditangtos. Barang Aswatama kaluar atau ieu aleutan ti nagara ti puseur dayeuh Astina nyaeta Citra Yuda Citra Soma Citraksi ngahaja maksad ngalayan. Weh dulur naon tingali naon itu Aswatama gelut ayo. Hai Aswatama. Nguningakeun Kangjeng Rama bari diculik kusaha ku sipat manegara cenah bari disana ka nagara Ruarati beja bari dilandongan maksa keukeuh maksa dipertahankeun oge hay kitu nepi ka tega kaulan dek diteungeulan oi ai ai lain dek diubaran tah si goblok nagor huluna kanya. Tuman haling lah, gede kaulah lah, betul. Ayo, pasal. Cikan deku mahayo, ayo. Aswatama muar ngejar satu yang beas. Tibatan Kangjeng Rama kudu kasanak lengkahan ala bugang Aswatama. Duh. Oh gitu. Iya. Wani marang aku. Orang wani dini ngapak ulanang kelanang. Haji mulut di tegah ya ya. Dipasakakan salah peratulah kensana. Salah. Salah tutunggangan. Peratulah. Peraturwat. Ancana. Kan salah mas natian abut kaya batu kaya mas. Orang mulut kangkung selamat. Haji mulut di tegah. Surah merata jaya merata. Pada-pada. Mudar. Let's go.
ayo. Oh,
lain nek ngubaran teh masih goblok. Kumaksa naoge geus ka judi sia. Niat goreng si Panmenegara. Hai! Dagwas, edan. Lah, naon? Kade ulah ka ulah kapangih rupa dewek jeung rupa si lain nyumput. Bahaya sia. Dina laporan maranehna engke cenah mun jeung saha Panmenegara teh jeung si Cepot. Kade sia nyumput bahaya. Gede hulu sia. Dageus ka judi hayu we. Ya. Lamun maneh rek mawa dorna ka nagara Duarwati sarua jeung ngawiwirang ka pemerintah nagara. Emangna pemerintah nagara astina teu mampu ngubaran dorna? Ari mumuleun dibawa montong maksa sampean. Wah, bener. Kaula perintah. Kabawa nuhun teu kabawa, kaula nu bakal meunang bebendu urusan sia atuh mah. Kurang ajar bangsa sia. Wah, sia. Sabaraha hiji? 13 teh teungeulan aing amus. Can aya perlawanan. Karasa? Hayu karasa mah karasa ngan teu mati. Acan goblok. Reureuy teungeulan aing mah ayeuna di teungeul pageto utah geutihna sia. Percaya. Montong disebut orang Cikakak aing teu bisa kitu meureuh. Ha? Saya ke urang Cikakak. Kamina-mina teuing sia teh. Rasa sia. Punah ku hiji geureu. Naon geblok? Punah. Acan geblok. Make punah sagala mahnya 13 punah ku hiji. Teu bisa ngitung sia teh. Teu mikir sia. Maya 13 punah ku hiji goblok. Sanajan maneh Panmenegara. Pinter urang katengger pisan katara ngukir, rek bisa ngomong. Eueuh turunan ti dituna aing kudu ngejat pas aja sia. Tah, hayang nyaho lah. Aing kudu ngejat pas aja sia bawa turunan leuleuh. Oh turunan diri tuna ikut aja mas ya. Utang pati merah pati utang merah. Hei ya Allah. Oh sayang ya Allah. Oh turunan. Tuh. Ya sieunan. Sieunan cengai ngoge. Ah sia. Marukana marukana di berapa sia wadukil. Sayang ya Allah sia. Si lain teh jalma ngaruti euy. Pejabat astina make otak atau seutik mah. Naon teh jalma teh nu pasaya kitu? Atawa nu keur jual meuli bawang. Datangna Gusti Sencaki ieu ka Sokalima lain maksud erek teu beres. Tapi erek ngubaran resi kombayana anu di astina teh cager-cager eta nu asih dipulang sengit der kalah ka Suudon ngewa ka Sencaki der gerut na ieu teh bakal cager ku gegelutan Citrayuda juring woi nya na radio keur berita meureun nepi ka teu make otak di mana-mana jalan teu cik musyawarah nu mupakat. Dan mau ayan beres ku jalan ribut, ku jalan gelut, ku jalan fisik. Leheng si lain cedak mupanian deh. Oh, nukomanya mulai pilkada meren. Aing hayang nyaho, jeng jelama nu gede sungut, hayang nyaho nyingat. Atawa ayan dunia dalam teing. Ngomong kemana karep, cing rek ribut masih ngarepan aing. Thank you.
Aduh, ada petir di siang hari ngebeledak kana hulu ieu ya, teh. Komina-mina. Anu ninggang kana hulu aing teh saha? Aing, aing jelema na cirian tah. Cirian. Naon urusanana ninggang hulu aing? Eta Gusti Sencaki teh euy, bener maksudna teh. Bener naon geus nyaho sia maksudna bener? Aing ge beja ti tukang bawang deuleuh. Tukeuning eta geus sia ge beja geuning. Ayeuna jelema hade. Moal pati-pati aswata mah disiksa anakna. Ada bongan aswata mana yang bertahankan? Ayo si Rai ngerak nyeluh ribut. Wajah, weh sok, saya ngasih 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 ngomong kapan akarab kapanggi sok jeung aing rek ribut mah deuleuh. Dikerapang kitu beuheung. Seureungit jadi itu nya. Rarasaanna teh. Kabayangkeun, kabayangkeun pikir sok. Jeung rebeh jeung kana bibir. Rarasaanna teh ABG. Segala diomongkeun. Alah, tong loba. Yeuh, lamun di dinya hayang gelut jeung Citra Yuda, saeutik gedena kudu loba pangabisa. Pangabisa naon deuleuh? Kudu loba pangabisa, hayang gelut jeung aing mah. Silat, karate, judo, tinju. Lain seuri goblok. Nganggap enteng deuleuh ka batur euy. Moal pati-pati aing bari nyeung hareupan si lain lamun teu boga pangabisa Citra Yuda. Buktikeun. Bener. Buktikeun. Cirikeun deuleuh. Cing bisa silat teh buktikeun. Dicoba kanyuna euy. Sok sia. Neuleu-neuleu aing bisa silat teh. Cing. Hayang nyaho euy. Manya goblok. Aya silat tontodan. Anya nu gelo ti rumah sakit jiwa meureun. Karek bijil. Ya silat mah deuleukeun aingna. Tina lengkah, tina gerak. Kudu nyeni. Belenggung. Tinggalikeun contoh. Alus kene aing. Goblok. Wah, doma kegituan. Balik sih goblok. Uyuh sia. Hei pan menegara. Tuluykeun sia. Hutang pati bayar pati, hutang wirang dibayar wirang. Sanajan pintu rakater bisola katera pun juli apa apa. Punten. Aing mau dia. Ribut kena di mana-mana teh sia ku aing masok da mah ditulungan ku pasep teh moal jalma salah mah naon sok anjing di mana-mana sia ngaributkeun nah jeung bebeja ka pasep moal nulungan jalma salah mah anjing sia ya lah apunten apunten euy sia aja weh sebut naon Saur juragan Gatot Kaca Enga mulih. Naha? Dorna parantos kaca anak Enga, Enga. Dorna geus bawa. Parantos. Ayo ayo ini ini ini. Wah!
teuing Kangjeng Rama parantos teu aya. Aduh Pandawa, Arjuna, Bima minta tolong kaula. Raden Gatotkaca ngantosan di hiji tempat anu parantos dijanjikeun. Dek dibawa ka mana Eyang Teh Kasep? Ya tenang. Benang ayah manusia aja pada dikumah Mang Teh Kasep modar aja nyawa khawatir binatang. Pilihana ngaco sepu sepon pamasian kencai nya bilih palai ngaleut da ngabantun abdi ento teu hayang sageur bapa maneh sepon numawi sin pun bapa ge duka ka mana parantos sasasih teh nya teuy. Moal pak bapa maneh nyandung cepot. Asawi urusan nu kitu mah. Gaya turunan nih bapa makan gara-gara baju. Tong diogo, tong diogo. Eh? Tong diogo. Ih, nu teu damang mah kitu kan. Dan nu teu damang mah dipaehan pae. Kada hormat we urang mah. Eta teh tiba heula oge lamun panggih jeung maneh teh sia ngomongkeun maneh. Sawios. Urusanana. Urusan pribadina nya, Kang. Urang hampura we, mudah-mudahan we. Hayang disebut sabar sia mah. Sawios. Gan? Iye. Bade dikumaha salarasna dorna teh? Diuk ke maneh? Lah, diuk. Hae. Naon Kang? Naon urang kleret? Oh, bali luak lieu ke, pantesna teh bapa dewek ngabugigag we. Eta wakir ngabaso meureun. Sepuh dawala. Teu jeung sigareng jang. Henteu kulan. Abdi ge nuju milarian pun bapa ieu teh. Sinya ka bapa teh nu mawe ni pilarian oge. Moal bapa maneh keur ngaborong bawang. Duka atuh. Bisa jadi aya ge hiji da teu payu-payu geuning bawang beureum teh. Mana tuh? Ka Akang teh. Ka saha teh? Ka bawang beureum. Rumah sa dinya bawang beureum teu tong ambek. Bener. Rakati aing. Wontening marga sopana. Wontening
Satengah king marga, satengah king marga. Gatot Kaca Arya Padmanegara Setiaki. Astra Jingga Dawala Sami Wontening Marga Sopana. Marga, marga jalan Sopana, Sopana Alas Wanawasa. Eyang, hapunten we eyang. Teng teingan kabeh oge. Mene eueuh khawatir. Eueuh khawatir aya kadua ngubaran ieu teh deur dibabawa ka dieu aya utama cing salamet maneh. Tega bapana dibawa anakna ditenggelana Padmanegara. Dawala. Teu abdi mah kulan. Ah, na cece. Duh nya, jadi we terlibat euing. Pasti dibawa. Kasus euing ieu. Pasti agangna bongan ngilu atuh. Tak iya nu matak gaul kudu aya pamilih teh. Kudu asa ringan teh tak. Kena aing 20 tahun penjara. Bener teh. Didenda ongko pan direncanakeun. Untung 20 tahun ge teh saumur hirup. Heeh. Hukum mati teh kan. Lah ka aing mah anu manyer. Gatot Kaca, saulah. Keunilah. Cing tibatan capek urang mamawa jelema gering urang paehan we. Saya nama ulah paman. Hah? Ulah, wis. Kumamang we. Tegerakeun kategan paeh. Dorna. Silakan. Udah, Kang, matur mana pikeun tega gitu. Ai saena mah haturkeun heula we bade kitu bade kieu ge ka Gusti Batara seun. Ulah urang anu cabok seuy. Cicing. Da ai bijieunna ti abdi mah moal percayaeun jeung moal aya wibawaan agan kanya. Wali anggap atuh Kang. Panuhun bae paman. Upami paman ayeuna nelasan Eyang Durna. Sami sareng teu nyaah ka kaula, ka dawala, ka Astra Jingga. Bilih aya tuntutan anu abot anu dipikasieun ku paman teh. Bilih Kang Jeung Rama Pandawa sadayana Malik teu suka. Kaula bakal kengeng tindakan ti Kang Jeung Rama. Panuhun bae. Tuman nyaah ka emang alo teh karunya. Tiap di mah kieu we sih. Naon? Supados bebas. Nah, makan. Abdi nya lindung ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat. Kalayan asma Allah. Ya ayuhanas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Di mana di leuweung kieu mah aya limun cepot. Lain geus. Dedengeanna teh Akang geus saliwa. Akana cing sabar. Geus saliwa terus kaleut. Ulah boga diheureuykeun teteh. Dangaranna ge nu gering meureun salah dedengean. Saliwa sakolot. Pokona mah cindakna mah ulah waka maot mun teu acan aya dina jalan ka Islaman. Naon Islam teh cepot. Islam teh hartosna sumerah. Sumerah kasaha. Sumerah kana papasten anu tumiba. Da aya sumerah ka Allah mah tong boro dina sumerahna dina henteuna ge danu anyeuna. Nya. Jadi larapna teh sumerah kana papasten anu tumiba.
nyaeta hade jeung goreng tea. Allah parantos nyadiakeun tempat keur nu iman jeung nu teu iman. Takwa jeung teu takwa. Ngan aya hak pikeun jalma pikeun husnul khotimah. Naon maksudna alus katungtungnakeun. Oh nyaeta hampura kasarerea. Kaula rido dek dipayahan oge mangga cepot. Ceh. Parantos sumerah dina mana? Nya. Ikhlas. Tong boro nyawa daeuh nu diaku kabeh oge diri sasampiran awak sasampayan. Umur ukur gagaduhan. Tega pati ilang dunya sawarga gunawi ayu. Papatan patah perlaya cang bulan 14 tegenek temalekmek Balumbang Timur jalan gede sasapuan. Senda abdi tetiasa melaan atuh abdi kalah abdi nurek dipayahan. Entong ken bae asa geus nepi we panyarek kadar digugu jeung teu na kumaha pribadina we. Yomo. Pernah stiker sayang tumampara. Ya inggih. Aya kajadian anu aneh bebelesatan di awang-awang aya cahaya beureum. Leres. Lami-lami ieu cahaya beureum teh ngabentuk jadi hiji wujud. Ya eta nyabet ieu dorna anu nuju dipayang ku Raden Gatotkaca itu kayaanana. Sibat nulumpatan miyuni balebat. Iya inggih. Lami-lami ieu dorna kasabet ku ieu makhluk anu miyuni balebat Gatotkaca oge. Dugi ka lieureun ngudagna istuning sakilat. Ibu batok sia kumaha teh teh? Pasidik lumpat teh ka itu goblok kada urang rupa aing. Bakat ku gembeur mere kitu. Lain makhluk naon teh teh nya? Kokolebatan kitu. Anjir, dinu kieu aya uka-uka deuleuh. Moha malampir. Wah. Malampir mah ku remote oge eleh atuh. Asupkeun kana bontol kitu teh. Naon makhluk katempo keur ngiceup. Aing sabot ngiceup aya naon bi teh? Katingali kole nyai naon? Heuh nya tak dorna aya nu nyabet. Anjir. Cebot. Hei. Cing bantuan aya. Paman Prajamusti. Prajawi Kalpalawatan deung Tawisesa Sapta Pangrungu Bajingiring tapak nengle tulung. Makhluk naon ieu? Saha ieu aja? Kumbayarna. Geura nuhun ka nu boga sampean. Sabab sampean geus disalametkeun. Sareatna ku kaula hei Kumbayarna. Sabab anjeun sakedeung deui kurang 5 menit kula datang dina harti anjeun bakal ngalayang. Ngaran kaula Sang Hyang Badradewa. Kaula dek disumputkeun dina kantong hikmat kaula. Kaula rek ngabebenyokeun eta mangkeluk anu rek maehan sampean. Kaula rek ngonang dedemit-dedemit nu aya di ieu leuweung
anu dina dadatar, nu dina sirah cai, dina gawir di luhur gunung jeung sajabana. Hei kumbayana, kumbayana. Nuhun makhluk. Ya, dek dituna dina kantong kulai. Siluman silmin nu aya di leuweung ieu kula raja sampean ae. Duh eta. Darah ratang pang bebenyokeun itu jelema anu keur apruk-aprukan di leuweung supaya ulah terus ngudag aing. Inggih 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 inggih. Kula mangga Gusti mangga aya. Inggih inggih. Hei dulur-dulur aya proyek deuleuyeuh. Kula kula darah ratang. Kula kula. Darah ratang lur. Inggih mangga mangga mangga. Kula nyuwun kawonan. Panjenengan. Sebab teu bisa pangeran. Ya, da belegu. Aya naon ieu teh kumpul heula kumpul heula kumpul heula. Aya ulah aya nu tinggaleun. Puter nur. Hei, naon teu kagaleret? Hei, halo, halo. Teh galeret teh. Iya, bener itu aya nu baik. Aduh bunga sekali. Alah. Bunga pada kekenangan. Dara ramang sadayana. Aya panges. Meujeuh. Ada apa pangna balad-balad saya harap datang ke hadapan Anda? Ada rapat apa? Ada acara dadakan. Aya maksud acara dadakan heeh maksudna aya perlu maksudna aya proyek aya proyek yeuh bagjanya proyek badag proyek badag balaga badag gede lah aya kabagjaan sakarang saya. Manfaat datangnya saya anak saya yang parawan hayang kabaya kabaya anyar hayang jalan-jalan ka Samarang ka Jakarta ka Jawa ka Jakarta. Ayo ke Solo kagak kan ke Jawa sama ke Pamalang ke Batam ini nanti berang kagak malam lain mana mau ngomong tedina awe terus. Ah nah ada kahayang nak nanti bisa dinae gitu. Nah jangan lain ulah kaharti kubatur kaharti si kaharti kubatur ngan etawa dinae ungku tu bisa nyebut u
Kagak. I kagak. O kagak. Ai nyebut cau bananas. Cau teh bananas. Bahasa Inggris teh mah tuh nya bahasa apa saja. Ai nyebut berbes yang banyak bawangnya. Ari nyebut lengan, panangan, tangan sama saja. Ai suku alat ngalangkah. Ai huntu alat baranghakan. Ari irung alat napas. Sirah, kepala, mastaka sama saja. Beuteung padaharan. Ai ceulik alat pandangaran. Ai jauh angang. Ai cileuh hampas mata. Ceuh anjing. Ai nyebut welu. Waduk. Hampas kadaharan jalma. Ai ngising kababayan. Ai nyebut Cirebon jalan ke Jakarta. Tapi benar ka ai nyebut kenteng asa tanah. Lain sanu hese ieu nyanyi nyanyi. Mangga. Kagak akan bangga saya mah gampang saja. Mangga apa? Budak leutik bisa ngapung. Anak-anak tak badag ngawang-ngawang. Ngapung nasok tengah puting. Ngawang-ngawang na pada malam. Eling-eling mangkai heling. Apa? Eling-eling mangkai eling. Sadar-sadar mangkai sadar. Rumingkang di bumi alam. Anya celang kamar capada. Dharma wawayangan baik. Dharma wawayangan saja. Anaknya kasasar lampah. Sama sama. Anaknya kasasar lampah. Nafsu numata kaduhung. Hese ajik hese. Jok siya. Apa? Nafsu numata kaduhung. Amarah yang mata kanyaka. Bener. Badan anu katempuhan, awak yang kata langsara. Duh, aing. Aing nyebut bujur pantat. Duh. Nyebut kanyut. Tatangga na palangkakan. Bener. Ai nyebut bool liang tai anjing goblok geuning becus ya katipu aing cing kendangan aing teh datang aing muni jararempling eueuh nu disada hiji-hiji acan jeung bararaeu deh kendangan leuhung mun karara sep tah kitu mah geuna
mau digenahin ke si nenek tuh. Wah, sengakan atuh. Lu jalan rempek ah. Abong teh dibayar pai. Aya naon ieu teh? Hah? Aya naon? Aya tewakeun. Hah? Aya tewakeun. Syahan gering. Aya tewakeun goblok. Aya tewakeun. Puguh si eta mah bolot budak. Sidik toreng. Ditanya wae. Hah? Aya tewakeun jelema ayeuna pangbebenyokeun ku sararea. Ih. Lamun hayang bisa ngaji tong di dieu datang ka itu. Datang ka ditu. Mawa orea. Keur bawang. Kegeus maneh ngorea bawang tah sorena ngaji jeung uing. Jadi balan. Aduh. Aya tewakeun. Heeh, salamet dunya akhirat maksudna oge. Anjing. Lain jauh bisa dilewo. Hayang apal Fatihah. Aduh. Aya jelema tewakeun. Aya jelema tewakeun. Ih, ulah diheureuy ku. Fatihah. Lain patoha. Anjing. Aing ngomong jeung nu budak. Jauh-jauh atuh bareng. Ulah diheureuy ku agama mah. Aya tewakeun anjing. Wis. Wa iya kanastain. Eta patihau. Kabina-bina cingder kana elep. Kanastain. Naon goblok? Heueuh. Aya tewakeun opatan. Nya. Apal urang oge Umar, Usman, Abu Bakar. Sayidina Ali. Bu nepi ka teu nyamung. Deuing ku pikiranana. Sia dipodaran ku aing anjing. Coba beuki ngalantur. Beuki ngalantur we sia teh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapa maneh maot. Anjing. Kabina-bina deuing. Duh, naon panjawatna? Keun bae tong diceungceurikan meureun da geus nasib urang eta mah. Anjing. Karunya bapana maot. Innalillahi. Anjing. Tong diceungceurikan keun bae. Keun bae da geus nasib urang meureun da aduh. Aduh. Lain bapa aing pae. Kanker. Aduh. Kanker ganas cenah aduh. Nya leuheung teh kanker sawo oge atuh. Aduh ampun aing ngomong jeung nu budeg. Ya, saya mau nulis ya goblok. Tulisan tuh cara jelas. Sok baca aja. Sok baca dan jelas. Nulis naon teh. Baca. Baca. Kumaha lamun kuing dek dibaca. Sok baca baca baca. Baca. Lai lai. Oh, atuh teu kudu ditulis. Teu kudu ditulis apa? Geus aya dina otak.
Geus aya dina otak ulah langsung lain syakartum pake wa'id ta'adana rubukum la in syakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Nah da lain eta aing mah jauh-jauh la lain oh sugan teh lain syakartum lain bapak uing pae iya tuh munti tadi lain gitu oh pan gitu aja pan gitu lain bapak uing pae tapi diharap ayate mana kaitu na kaditu aja ya diharap ayat tetelo tewakun aja naon maksudna ayat tetelo tetewakun lain bapak uing maut tapi diharap ayat tetelo ajik aing salah nulis goblok aing salah nulis aduh muni eraeun hayo ayo tewak banget injing banget. Cepat, lan, riuh. Wah, iya. Hanya kejadian aneh, iya, kulanya di luar, iya. Saha? Saha tuh? Ya kaget woy. Sepanjang orang kumelah ngeprokan aing halus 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 ulah kaget hei manusia yuk. Bangsa naon ieu eta mata nepi ka sagede kitu aduh kumaha mun loncat sumata roda eta rasaka palembang nyeri hati aing geus. Alah ditingker dewek ku buta dulu yuk. Wah, cilaka. Tenang, tenang, tenang. Tenang. Padmanegara ti luhur 1000 ti harap 1 juta dikepung. Moal ngejar satunya beas. Ngeganggu aing bangsa manusia dicacar bolangkeun ku aing. Oh.
nganggap lemah sia ka bangsa aing. Nganggap enteng. Pokona asup ka leuweung ieu geus jadi hak aing maneh dek direweg ku aing. Jadi kahakanan aing. Modar sia. Oh itu Sun Gokong jeung. Bener eta mah nu tipi teh. Sagala rupa oge deuleuh. Kudu meuleuh menyan heula sia abus ka dieu mah bebeja heula. Kudu amisun heula susuguh cing bener. Sasajen kumplit. Eta dumeh boga rasa mulia sia teh. Ulah rasa maneh aja dumeh sampean aja neko-neko. Aja leno hei manusia. Ai kitu rek naon sia? Itu rek naon sia? Rek naon abus ka leuweung ieu? Tempat aing mah. Eta dukunna nu diiket. Kuncena eta dihakan jeung kuncena ku aing. Payun-payun keuna ieu mah datos asak. Ya mah yang puas wae ka dulur teh. Sok deh kumaha, anjin deh kumaha, sok gerak kepung wakul buaya ngapaulah. Bener? Iya. Tega lara? Tega. Pati? Iya. Alipot. Awas. Tenanglah, abdi kita. Kada cing atos-atos ah. Iya. Wah! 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 Lo? Ayah naon deh. Walah. Kabeneran lo jurik-jurik deh karena pung iya waduh bawa-bawa iya anyar deh syaha garana ngaran kaula Gatot Kaca syaha Gatot Kaca wah lo bahakanin poe iya wah wah iya ah wah anjir menitu asawakna woi ayo woi yo bade ngawarto samungku geura ngopi Nurutan teu bisaeun. Teu sieun ku bangsa aing, jurig sakti setan kumawasa moal leuwih mulia tibatan manusia. Oh eta cecekeladana teu mulia. Sia mulia aing mungkuk. Sok sia, sok. Wet. Usik kana. Ala beuheungna ku aing. Murukana beunang meureuna sia euleuh. Wah anjir mati euy leutik-leutik euy. Mati euy. Di ala beuheung ye euy. Moal era aing mah. Sabab ti beuheula ge geus kana kulit beungeut aing. Woi, dih. Woi. Wiyo. Ya. Hei. Hebat euy hulu na main. Tersangka oi. Halo. Hebat si letik-letik oi. Oh. Letik-letik. Replek pisan ye jelema ye. Wete oi. Duh, anjir. Waduh. Hui, ya. Waduh. Hebat ye jelema tukang ulin ye. Bisa jadi. Matak ti baheula teu gableg naon-naon oge aing tukang ulin. Matak geus ngaduit oge sia teh. Weh.
Eta di alasan kengu. Ini euy pika geuleuhkeun geuleuh teh ce euy. Sia. Waduh. Nggak sih teh meni letoy. Padahal isuk-isuk teh aing teh nginum rating jeng. Naon kerak tingdeng? Naon kerak tingdeng teh? Ja, eueuh kanyahona teh. Eueuh tegaweuh sia bajik. Heuh naon kerak tingdeng teh? Aing turun tina golodog teh pan aya tukang kendang geus kerak tingdeng kerak dang tak dang dang dang. Jauh-jauh. Geblak. Mun pek deui jadi antep teh. Celemut deui. Lain mun gede euy. Naon eta boboga asleing mun gede? Ya heueuh anjing teu diurus. Kumaha eta teh? Naon ngurusna sangkan gede kitu? Hayang mun gede, hayang. Tapi ulah dibejakeun ka nulian. Moal. Moal dibeja-beja. Rahasia. Naon pangna ulah dibeja-beja teh engke batur galede, engke urut manehna di aing logor. Goblok sia setan. Ayah gede. Unga isuk-isuk grepek. Buraan we ku Ci Enteh Bari. Heug urut. Tagis panon poe biji ti wetan naek kana kenteng ngadangkak ke luhureun kenteng poekeun ngagedean teh teh lain ngahideungan anjing. Modar.
Nah, jadi si lain atuh. Sini kebelaan nu asih di pulang sengit. Nu bebela ngadon di tenggelan. Si akang ngabelaan. Hatur nuhun atuh. Si gelo. Alah, moncong dicongengkeun sia kurang ajar. Hah? Gatot Kaca Padmanegara Astra Jingardawana di hareureuyan ku dedemit-dedemit. Atuh cul kalunya nak dorna kitu kaayaan nama. Ya anu nyanak dorna Badradewa. Nyaeta nyampeurkeun jalma anu nuju ngolah tapak. Teu aya sanes Prabu Batara Kresna nuju ngolah tapak. Kaget ku nirahan ningali ningali patapa. Sampurasun patapa. Lain kuladek ngaganggu ngan kuladek ngabejaan. Sabab kaayaan marcapada beuki harengheng. Ae-ae samarukna meureun teu korupsi. Hei geura nyaring sampean ulah rek nyiksa awak. Eta teh nganung harti cul kana kawajiban da kula ge apal anjeun pangna tatapa teh ieu maksud pribadi. Teu aya patula patalina keur kapentingan nagara jeung bangsa gerah undang hei patapa. Nyaring sampai nyaring. Hei, nyaring. Lilir yang berbangun. Kayang impen sare sakedapan. Naon maksudna sampean ngaganggu ka kaula nu keur tatapa? Ya. Hampura leuwih ti heula hei patapa. Saha sampean? Ngaran kaula Kresna. Urang mana? Kaula raja nagara Dwarawati. Sajabana ti raja kaula teh Batara. Ya. Geus sabara poe anjeun tatapa? Aya kana 2 bulan kaula. 2 bulan tapa? Naon udagan sampean tapa? Kaula teh keur neangan pusaka kaula anu teu aya. Kalengitan pusaka anu kasebut Sakra Udaksana. Senjata sakra. Leungit daya. Pangih henteu ku jalan tapa. Henteu.
atuh nanaonan anjeun teh cilaka kudua ku tilu. Kahiji anjeun geus cilaka nagara jeung kabangsa. Nah eta lain korupsi. Kresna mikir anjeun. Lamun tatapa teh kau lagi apal anjeun teh melebu-melebu ka mana Kresna? Menta argumentasina, menta data-data nu otentik. Naha anu eueuh bisa diteangan ku cara tapa? Cing mikir bari jeung sul kawajiban anjeun teh hiji raja nagara Dwarawati anu geus sanggup. Waktu di istrenan geus diwakapkeun eta jiwa raga anjeun demi nagara, demi bangsa. Tapi naha geuningan anjeun ayeuna nyiksa awak demi kapentingan pribadi, naha eta lain korupsi. Kaula moacul kana tatarik karuhun kaula. Tuluy. Karuhun kaula geus ngabejaan di mana aya pasualan, pek gera tatapa jeung puasa init kudu bari cicing lumampah ulah ngalengkah. Kunaon anjeun bet ngaganggu ka kaula lamun keuheul kana kalakuan kaula model kieu? Ieu mah urusan kaula, urusan anjeun we atuh pikiran. Nah kaula ngarugikeun ka sampean. Ya. Lain kaula anu rugi tapi rakyat anjeun nu ditinggalkeun. Kapan anjeun geus aya patula patali raja geus sanggup kapentingan nagara jeung bangsa nepi ka toh pati jiwaraga. Tapi kunaon ayeuna tatapa di dieu kapentingan sorangan Kresna. Indit bari cicing lumampah ulah ngalengkah lain nganung harti kudu tatapa dek melebu-melebu ka mana nyanyahoanan sampean. Rasul pangeran oge teu bisa melebu. Rasul pangeran oge teu bisa angkat nyalira tapi diisrokeun, dimirajkeun hartina diangkatkeun lamun maneh ini nyanyahoanan saha nu rek dituju ku sampean. Jawab. Ini bari cicing lamun ini melengkahkeun suku ngan hate cicing. Hartina istiqomah jejeg anceg ulah unggut kalinduan ulah gedang kaanginan eueuh deui semahkeun anu wajib lintang ti Allah eta hiji. Lumampah ulah ngalengkah ai init-initan ka mana wae eta hate tong loba lengkah tapi jejegkeun ka nu kawasa. Nu cicingna mah hate Kresna. Anu cicing nama pamadegan ulah ingkah-ingkahan hartina istiqomah. Ya ngahuleng sampean. Nyontoan teu balik ka raja-raja sejen sedengkeun anjeun teu batara pingpinan raja-raja sadunya. Bari jeung pengaman dunya tapi kunaon cicing ngecentul di leuweung kahujanan kaibunan kapanasan eh nyiksa awak tong boronya ah kabatur diri sorangan geus diripikanya ah sampean musyrik. Naon hasilna tatapa ayeuna? Mana nu diteangan ku sampean ayeuna? Mungkin teu neangan bari cicing. He sang raja. Ya. Upama
ditalaah ku kaula eta ucapan sampean teh ngabejaan ka kaula. Ngan anjeun ulah ngahina kaula tatapa. Nya naon hasilna lain ngahina kaula? Hasilna aya. Naon? Kaula meunang ilmu. Meunang ilmu ti saha? Ti sampean dieu. Cing inget sampean, cing ngahormat kana laku batur, ciri sabumi cara sadesa, jawadah tutung biritna sacarana sacarana. Sakabeh pagawean manusia anu teu guna. Gunana kaula tatapa ayeuna kaula kadatangan sampean, sampean ngabejaan ka kaula yen hirup teh ulah kieu. Nah aku sampean teu dianggap meunang ilmu kaula tatapa. Lain ladang lain belalang. Kadar kaula ningakeur karajaan aya wakil kaula ya Kresna. Aya akibat. Aya mamala ditinggalkeun ku sampean karaton aya nu nyicingan. Setiap raja lengah didinja cing inget. Bakal loba hileud palsapahna setiap tatangkalan anu jadi di alam dunya pasti aya hileudna. Di nagara Dwarawati ayeuna aya raja anu ngaran Kresna ngaku-ngaku Kresna. Sabenerna anu maling eta cakra teh eta jelema abeh dipersaya ku sarerea. Kuhaye kuladek ngabejaan sangkan salamet. Eueuh deui pikeun neangan cakra mah eta jelema geura usir anu sarupa jeung anjeun. Sabab bakal nyilakakeun balarea bakal perang dunya anu luar biasa. Aya nu nyicingan karajaan. Ya. Aduh. Moa pati-pati anjeun ngabejaan kitu lamun teu nyaah ka kaula ieu jauh tina dugaan beungeut mode kieu dedegan mode kieu biasa mah jalma jahat geuning naha anjeun teh lamun ditempo ditoropong batin sampean bet bersih-bersih deui. Jemar sampean nuhun. Jadi sampean pangna ka dieu teh dek dudukun. Dudukun kaula teh boga anu gering. Ah ieu jelemana pangyageurkeun sabab ubarna aya di sampean. Sampean mah kagungan Kemang Cangkok Wijaya Kusuma, Kemang Cangkok Wijaya Mawar. Bisa ngahuripakeun pati sajabaning pasti mangga panglanonganeun ieu jalmi kitu Kresna. Ieu teh dibawa anger Batara. Paman tedamang leres angin bade dikumahakeun mang teh. Duka atuh paman da salira teh geuning aya nu nyanda ku ieu ponggawa. Saurna mah panglanonganeun mangga teh teuing manawi kitu oge mung ieu mah sareatna muga-muga we kabul aya dina Maha Agung. Salira oge kedah ngadoa hei penggawa. Iya. Memang kaula gaduh ai ieu Kemang Cangkok. Kemang Cangkok Wijaya Kusuma, Kemang Cangkok Wijaya Mawar. Waras tumakaning jati-jati tumakaning waras waluya. Damang. Dorna damang teu sakara-kara tina teu damang. Alah.
Angger. Nuhun Angger, namun itu karasa naon-naon ieu mang teh cageur Angger. Deudeuh pamalu. Nuhun. Aya keneh nu karaos? Teu aya, sehat. Sehat mang teh. Hararampang deui tuh. Teu sakara-kara. Bihara seperti bihara. Nah, mun asa kana ku guna-guna. Teu sangka ieu jalmi aya sugan mang dek di kulub. Geuning bade di landongan nuhun kisilah. Ya. Naon hubunganana sampean jeung Kombayana? Ke Angger. Kumaha? Yah, dorna caritakeun heula ka Karesna. Punten. Adeh, mang teh diculik. Laras. Ku Padmanagara, ku Setiaki Tuang Rayi. Pajarkeun teh cenah diutus ku Angger, nya ku Angger. Ti nagara Duarwati pikeun nyulik mang. Aye di tengah leuweung mang teh dipaehan ku Padmanagara. Cenah mah ditugas ku Angger Batara yen mang teh kedah dipaehan. Geuning buktina mah kalah di Lanongan ieu. Anu nyanak sampean ka itu teh saha? Setiaki. Mung mang teh diculikna ku Gatot Kaca. Mung di tengah leuweung mang teh dek dipaehan ku Setiaki. Sumping ieu. Si Cepot si Dawala oge terlibat. Karena penculikan mang. Jadi anu sumping ka Sokalima teh Gatot Kaca, Padmanagara, Cepot, sareng si Dawala. Opat jelema pasti bakal terlibat karena penculikan. Kena hukum eta jelema. Aduh. Salira anu miwarangna, salira anu jadi dalangna kumaha eta naon maksudna? Ih, paman. Salarasna kaula teh tatapa lami aya di dieu. Teu bebeja kanu di karaton teh salarasna mah kaleungitan sakra. Teu aya nu ningaeun Angger tapari dia teu aya. Nah. Iya. Ke paman. Kumaha parantos? Ya sakit teu atuh. Kular dek naroskeun. Tadi ka kuping yen Astra Jingga Dawala Setiaki Gatot Kaca bakal terlibat penculikan. Nyulik saha? Nyulik dorna dek di kumaha? Cenah dek dipaehan, geuning buktina disageurkeun. Dek ngahukum naon anjeun ka eta Gatot Kaca? Naon anu digugatna da kudu aya barang bukti? Da teu aya korban dina lebah dieu. Naha anjeun dek neken eta opat jelema anu nyulik? Naha mending urang gawe bareng pikeun newak eta Kresna mamalihan anu aya di nagara Duarwati? Sabab eta anu jadi ulon-ulon kajahatan. Urang koalisi kieu mah yeuh. Beres ieu mah. Urang mendengar. Laras Angger. Koalisi mah enak. Upami teh mah ayeuna Padmanagara kenging hukuman naon barang buktina? Da emang cageur. Emang sehat. Saha nu dirugikeun? Dumaha eta ngancam? Kumaha proses sama Mang Krukil? Ke. Naha ieu teh saha atuh? Nepi ka bebela papanggih ka ka kaula teh ka kara jeung sampean. Cing, saha nu sabenerna sampean? Cing, aden berwes teh saha? Ieu Sang Hyang Badra Dewa leungit tanpa leuwih hilang tanpa karena jangelek jadi lurah Semar Badranaya. Itu si eta. Aduh, si lurah ini mah. Suka teh lain maneh ku. Be. Suka teh lain ku.
Otak berlian ieu aki-aki. Jadi usum. Batok bulu eusi madu. Wajar seuk upama Semar Badranaya narima bintang penghargaan. Ti Batara Kresna anu geus nyalametkeun Marcapada. Dalamun teh mah ayeuna panawa nyerang ka nagara Dwarawati. Yakin ku ayeuna Drona diculik teh bakal aya perang anu luar biasa. Hebat. Leuwih ti pengacara. Jika na Adnan Buyung Nasution ge eleh tang maneh. Luhur si tampul teh moal kuat ka maneh mar. Eta digawena teh sorangan deui. Tara loba batur teh hayang kapuji. Nyaan lamun kitu mah ieu jelema teh keur nyumput bunih di nu caang negrak bari teh katemong boa-boa dewa kamanusiaan ieu. Tiasa janten upami kitu mah kulen. Museurna mah dina gawe bareng geuning Kakang Semar. Antara Sang Hyang Batara jeung Dang Hyang. Nya eta urang koalisi nyingkahkeun dedemit. Urang sampeur Padmanegara Gatot Kaca Astajinga jeung Dawala anu aya di leuweung belah ditu. Ieu mah anu diwayagah teh seun Pandawa nyerang ka nagara Dwarawati amuing amuing bakal perang gede. Koalisi Pandawa Kurawa sareng koalisi raja-raja anu sanesnya nyerang sampean. Ieu teh yakin bakal perang dunia anu luar biasa anu hese dieureunkeunana. Tina barang teu sapira. Ieu anu jadi pasualan teh. Anu maling cakra teh itu sin, anu mangrupikeun salira mangga urang beresan dina waktos ayeuna. Hayu urang sampeur pun anak anu aya di leuweung. Hayu semang hayu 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 angger hayu hayu. Astrajinga Dawala Padmanegara Gatot Kaca sajabeuna tingahuleng. Duh, leres. Kabungah jeung kabagjaan teu bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa. Iya inggih. Atuh langsung nyerang ka nagara Dwarawati. Hatur kulan. Iye Padmanegara leres. Gatot Kaca di mana? Di pengker kulan. Bilih aya nu nyusulan ieu Drona. Bagja bagja bagja. Hutang pati bayar pati hutang. Tenang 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 Batara tenang. Teu sae ieu Drona disiksa ku sampean. Sawios. Urang paehan ku kaula. Tapi diharepkeun kaula maehanana. Mangga, mangga. Duh. Ya. Akang. Padmanegara keur acting tinggal ieu. Keur acting mah, keur jadi sinetron weh. Syukur bagja kumbayangan Padmanegara payus mun kula mikeun panghargaan anu saluhur-luhurna. Ka sampean anu geus bisa mawa Drona kahareupeun kaula. Hei, Kumbayana. Maksud anger teh naon ieu teh aya? Lain maksud naon-naon ieu. Maneh teh hiji jalma anu munafik. Ngariweuhkeun. Panawa dibere ilmu, Kurawa dibere ilmu. Akhirna bakal diadu domakeun ku sampean. Fitnah anjeun. Fitnah anjeun. Dah. Leres.
goreng sangka sampean Kresna. Kaula datang ka nagara Astina teh jelema nu disiksa tah ieu buktina leungeun kararempreng. Kusigana manah urang nagara Cempalarja. Apruk-aprukan dijahit nasib tak kupanu Dewanata. Dijahit nasib ku Dastarata. Mulang tarima ka Kurawa ka Panawa. Soal para sea Panawa jeung Kurawa entong nyalahkeun Dorna. Sabab eta ti bubudak keneh Dorna can datang geus para sea. Si Sang Kuning nu gablog-blog sama. Pitnah anjeun. Janji. Dorna moarek ngamuridkeun ka saha bae oge lintang ti ka Panawa jeung ka Kurawa. Naon sababna? Mulang tarima dijahit nasib. Dek balik ka nagara kaula teu bisa. Awak rusak. Diubar-abir kurang astina. Ku barudak nu keur maen bola. Nya eta Panawa jeung Kurawa keur maraen bola, bola nagih ku jero. Nepi ka diubar di parencetan jaraheun. Entong loba alesan naon-naon kumbayana. Pan Negara, kaula bawa kaluar. Saranekeun dina hiji tangkal urang tembak ku kaula. Wayahna weh. Ampun Anger, kumaha tuh? Tenang lo. Hayu Edit, api-api nya. Hayu Edit. Ayo. Hutang pati bayar pati, hutang wirang bayar wirang. Sakra udak sana lu bakal bisa modalan sampai. Wayahna keun we da aya raka batara anu asli ti sapengkeureunana. Leres anu bakal nyalamkeun. Ya emang teh teh moal keuna. Moal. Bakal nyalamkeun we. Anger sieun ai paeh mah. Moal tenang. Aya kasieun ai paeh. Aya kana hirup. Atuh sawios ku kaula we urang paehanana. Haling. Sae. Kumbayana. Hutang pati bayar pati, hutang wirang bayar wirang. Bawa-bawa, aing kana pasan juri kita jelema. Aya kasieun. Tinggali Dorna ngompol dulu. Ngeleper Dorna. Aya kasieun we ka eta. Kanyeri kapeurih kaula ayeuna kabales Dorna. Ieu cakra udak sana bakal dilepas bakal putus ti kora sampean. Yo buah. Eh, saja. Nah. Aduh, sok sia teh kumaha hayang nyaho. Ya. Wah, nepi ka percis kitu. Waduh. Tah setan bahaya na abus ka jelema anu berpengaruh teh kitu. Berwibawa teh kitu Kang. Waduh. Nu matak cing waspada euy. Heeh, permana tinggal we urang mah. Sanajan datang ti jelema anu luhur paribasana ai sakirana rek ngacaukeun mah ka dea. Heeh, sing boga panyaring we urang. Sing boga saringan. Oknum teh deuleu ayeuna mah wah, salah nafsu lunuk. Dek lompat ka mana anjeun? Ye cakra hutang pati bayar pati hutang wirang yes
Sebut nggak otak maneh jalan gini. Wah, jenius. Nah, Brad. Memeh init, basa init gering mimiti papangi jeung kaula. Maneh teu percaya. Numpes kajahatan, maneh boga hiji argumentasi anu luar biasa. Anak Semar. Abdi teh atuh. Profesor ditu mah abdi teh. Cacak kadaharan maneh teh sampeu. Kayak gitu, ayo nama tuang hamburger, hambur duit, ger pas ya. Fried chicken, hot dog, pinter-pinter nama ngan kabalinger. Beda jeng katuangan sampe. Beda deh jeng ngadahar sampe. Sabab etama lemah cai kuring numara badana. Teh, mua kabobodo tenyo jeng mua kalengitan jati diri. Ai sampo bisa jadi comro, bisa jadi misro, putri noong di ulen kalapaan bisa oge bisa ketuk lintik. Aduh nyaan ulah leungit kabudayaan urang, ulah leungit tradisi urang. Bahaya lamun jati geus kasilih ku junti cebot numawi. Pasti teu bisa dipungkir kadar teu bisa disinglar. Iya nggih. Ieu kresna mamalihan kasabet ku cakra udaksana. Leungit tanpa hilang tanpa karana si horeng ieu teh anu cicing di alam marakayangan. Nya eta anu teu sampurna mulangna ku bumi henteu ditampi ku jagat teu ditarima. Daya sanes nyaeta Bambang Ekalaya anu kantos maotna teh kanyenyerian kudorna. Hatur nuhun anu saagengna. Mugia kunongtona oge tiasa janten ikhtiar urang ngamumule lemah cai. Sinareng tiasa ngubaran kasono urang ka almarhum. Salam baktos kasadayana. Budaya Sunda jaya salamina. Simkuring Gailan Mahdi.